Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha murid kabarna murid-muridku kelas genep ya. Mugia urang dipasihan kesehatan sareng kesabaran ya. Dugi ka ayeuna urang can tiasa lebet ka sakola ya. Diajarna masih PJJ. Ayeuna minggu ayeuna urang diajar di buku paket ya. Di buku paket dina halaman di pangajar tilu ya, pangajar tilu di halaman 30. Nah, di pangajar tilu di halaman 30 urang diajar deui salah seorang inohong Sunda ya, atau salah satu tokoh Sunda. Nah, di halaman 30 ya, dugi ka 30 hiji ya. Di dia aya inohong Sunda anu namina Raden Oto Iskandar Dinata, atau di judul di buku nama Si Jalak Harupat. Ya, jadi Raden Oto Iskandar Dinata ieu dibabarkeunna di Bandung kaping 30 hiji Maret tahun 1887 ya. Nah, terus pupusna teh di Tangerang ya, bulan Desember tahun 45. Nah ya, Raden Oto ieu di lingkungan keluarga nama anjeunna teh boga jiwa ngarakyat ya. Satamatna di SD. Nah, anjeunna tuluy neraskeun ka sakolaan guru di Bandung, tuluy pindah ka Purwarejo di dinya ya. Anjeunna jadi guru HIS di Banjarnegara tahun 1820. Nah, di Bandung dugi ka tahun 1824 jeung di Pekalongan ya di tahun 1824 dugi ka 1828. Nah, di Pekalongan anjeunna aktif di organisasi Budi Utomo ya. Terus kapilih jadi anggota Dewan Kota ya. Terus tahun 25 punten ya, tahun 1825 sabatur ngadekeun sakola Kartini ya. Jadi tahun 1925 ini Oto dan teman-temannya itu mendirikan sekolah Kartini ya. Oto ngaritik paguyuban Pasundan. Nah, anjeunna nada rek mencit hayam tuluy embe lamun paguyuban Pasundan bakal bubar. Tahun 1828 ya, Oto ieu pindah gawe ka Jakarta jadi guru HIS Muhammadiyah. Waktu di Jakarta Oto ya jadi anggota paguyuban Pasundan anu kungsi dikritikna. Terus waktu biantara kritik-kritik Oto ka pemerintah Hindia Walanda. Nah ya, kungsi nyebutkeun yen Indonesia pasti merdeka ya. Jadi ketika Indonesia masih dijajah Belanda, beliau sempat menyebutkan bahwa Indonesia itu akan merdeka. Nah, terus Okto ieu menang julukan Si Jalak Harupat, nyaeta ngaran nu biasa dibikeun ka hayam jago anu wanian tur tara eleh ya. Jadi
Setelah dia mengucapkan bahwa Indonesia akan merdeka, langsung Raden Oto Iskandar Dinata ini mendapat julukan atau diberi julukan Jalak Harupat ya. Nah, terus tahun 1904 hiji Okto jadi anggota GAVI ya. GAVI minangka wawakilan paguyuban Pasunda tur anggota Majelis Rakyat Indonesia. Pas waktu penjajahan Jepang, paguyuban Pasundan dibubarkan pikeun nganyalametkeun kakayaan paguyuban Pasundan. Okto ngawangun badan usaha Pasundan anu dipingpin ku Sanusi Harjadinata. Oto sorangan jadi pamimpin umum koran Cahaya. Hiji-hijina koran anu menang medal di Jawa Barat ya. Jadi pas organisasi paguyuban Pasundan ini dibubarkan oleh penjajah Jepang ya. Nah, Okto ini mikir bagaimana cara menyelamatkan kekayaan paguyuban Pasundan ya. Nah, terus Okto membangun badan usaha Pasundan itu yang dipimpin oleh Sanusi Harjadinata. Nah, terus Raden Okto ini jadi pemimpin umum ya atau direktur umum ya koran Cahaya. Nah, koran ieu teh hiji-hijina anu menang medal di Jawa Barat ya. Terus Okto gawe bareng jeung Jepang. Anjeunna jadi anggota Jawa Hokokai, himpunan kebangkitan rakyat Jawa. Waktu Jepang ngayakeun pasukan pembela tanah air atau peta, Okto ngintunkeun putrana nu jenengan Sentot Iskandar Dinata pikeun milu latihan peta ya. Jadi ketika Okto kerja bersama dengan Jepang, beliau diangkat menjadi anggota Hokokai ya, himpunan kebangkitan rakyat Jawa. Nah, terus Jepang ini mengadakan pasukan pembela tanah air atau disingkat PETA. Nah, Raden Okto ini mengutus putranya ya, anak laki-lakinya yang bernama Sentot ya, Sentot Iskandar Dinata untuk mengikuti latihan peta ya. Waktu rek diwangun negara Indonesia ya, Oto jadi anggota Badan Penyelidik Usaha-Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia atau BPUPKI. Nah, gitu deui waktu diwangun Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia PPKI, Oto oge aktif jadi anggota dina sidang PPKI tanggal 18 Agustus 1945 sapoe sanggeus proklamasi kemerdekaan Indonesia. Disahkeun undang-undang dasar tur dipilih pengurus negaranya di dinya eta kesempatan Okto ngusulkeun Soekarno jeung Muhammad Hatta pikeun jadi presiden jeung wakil presiden. Kalawan aklamasi usul Okto teh disaluyuan ku sakabeh anggota PPKI ya. Ya, jadi waktu dibangun negara Indonesia ya, Okto ini menjadi anggota Badan Penyelidik Usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia ya, atau disingkat BPUPKI ya. Jadi setelah itu dibentuklah Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia PPKI. Beliau juga aktif jadi anggota pada sidang PPKI tanggal 18 Agustus 45 ya, sehari setelah proklamasi kemerdekaan. Nah,
Disahkan pula Undang-Undang Dasar 1945 ya. Terus Okto ini mengusulkan agar Soekarno dan Muhammad Hatta ini jadi presiden dan wakil presiden ya. Nah, dina kabinet presidensial nu dipimpin ku Presiden Soekarno ya. Oto dibenum jadi Menteri Negara. Oto oge aktif dina ngawangun Badan Keamanan Rakyat BKR, anu robah jadi Tentara Keamanan Rakyat TKR, anu robah deui jadi Tentara Nasional Indonesia ya. Jadi ketika ya, jadi pada kabinet kepresidensial ya, Bapak Raden Okto ini diangkat menjadi Menteri Negara dan beliau juga aktif pada Badan Keamanan Rakyat BKR ya. Jadi TNI sebelum jadi nama Tentara Nasional Indonesia itu awalnya Badan Keamanan Rakyat Indonesia, Keamanan Rakyat ya, terus dirubah menjadi Tentara Keamanan Rakyat. Nah, anu robah deui jadi TNI ya. Jadi kalian bisa tahu ya, Tentara Nasional Indonesia berawal dari Badan Keamanan Rakyat ya. Nah, pada bulan Desember 1945 Oto aya nu nyulik tur dibawa ke Basisir Mauk Tangerang. Nah, ya, jadi pada bulan Desember 45, tahun 45 ini Raden Okto ini ada yang nyulik ya, ada yang nyulik dan dibawa ke Mauk Tangerang ya. Nah, di eta basisir Oto aya nu mateni tapi jasadna teu kungsi kapanggih. Ya, jadi pas diculik ini ya, Okto ini ada yang menyiksa sampai meninggal dan jasadnya pun tidak sampai ketemu. Nah, pas di tengah tahun 1950 kalawan simbolis dijieun makamna di Pasir Pahlawan Lembang Bandung. Setahun ti harita Okto dililir jadi pahlawan nasional ya. Jadi sampai saat ini ya, makamnya yang ada di Lembang itu cuma hanya simbolis karena jasadnya itu sempat tidak ketemu ya. Nah, itu aja materi hari ini, itu mengenai Inohong Sunda, yaitu Raden Okto Iskandar Dinata atau dijuluki Si Jalak Harupat ya. Tugasnya nggak banyak, kalian cukup mengerjakan bagian 2 isi riwayat hidup. Nah ya, pancen mandirinya saja, pancen hidup siangkan hidup lebih paham karena isi riwayat hirup. Jawab pananya di handap ieu. Nah, jabatan wae nu kungsi dicekel ku Okto Iskandar Dinata ya, tadi udah dijelasin jabatan apa aja. Mulai dari BPUPKI sampai apa tuh terakhir. Di mana wae Okto Iskandar Dinata sakola. Nah, tuh tadi ya. Jadi setelah lulus SD itu di mana? Nah, terus naon nadarna Okto Iskandar Dinata tadi apa tuh? Najar Okto Iskandar Dinata nomor 3. Mau apa itu? Mau nyembelih apa? Mencit apa? 4 kunaon pangna Okto Iskandar diberi julukan Si Jalak Harupat. Nah, kenapa Raden Okto ini diberi julukan Si Jalak Harupat? Nah, terus naon jasa Okto Iskandar Dinata pangna dileler jadi pahlawan nasional. Jadi apa jasa beliau sehingga beliau diangkat menjadi pahlawan nasional ya. Oke. Tugasna Bapak Antos, Bapak tunggu ayeuna wengi ya, sekarang malam. Paling telat sekarang malam jam 10 malam ya. Nah, jadi
Tugasnya paling telat hari ini jam 22.00 ya, atau jam 10 malam. Dikerjakannya di buku tulis, karena di buku paket ini tidak muat jawabannya ya. Itu aja, cekap. Di Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.